Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal qur'ana fi syahri Ramadan hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala khairil insan sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil bayan wa ala alihi wa ashabihi dzawil fadli wal ihsan, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa a'tini ma'aka abadan. Ashabal fadilah wal a'izzah, hadratal mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ustadz, wabil khusus Ketua MUI Kecamatan Maja, anu kusim kuring lebih hormat. Anu kusim kuring lebih hormat pamimpin urang sadaya di Kecamatan Maja, kersana Bapak Camat beserta Ibu. Anu kusim kuring lebih hormat, mudah-mudahan salamina dipasihan kesehatan, berkesuksesan, keberkahan. Jajaran Muspika Kecamatan Maja, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, sareng para kepala anu sanesna, kepala puskesmas, oge sareng kepala anu sanesna teu biasa disebatan hiji-hiji, Bapak Kepala Kementerian Agama Kecamatan Maja, Pak Penamas, oge sadayana anu kusim kuring dipih hormat, mangki teu apal nami jeung jabatanana, jeung lami teuing disebutan hiji-hiji mah. Anu kusim kuring dipih hormat, mudah-mudahan salamina dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Para kepala desa sekecamatan Maja beserta para ibu-ibu tim penggerak PKK sekecamatan Maja, anu kusim kuring dipih hormat, hadirin wal hadirat, shaimin shaimat, ikhwan akhwat rahimakumullah. Mudah-mudahan salamina dipasihan kesehatan, amin ya rabbal alamin. Insyaallah tausiah abdi moal lami-lami, moal panjang-panjang, dari panjang-panjang ge tara diarapalkeun. Mudah-mudahan singkat, padat, melekat di hati rakyat, maslahat keur umat, kuy sasarengan nyandak astagfirullah. Nyandak ilmu anu man ieu teh katinggalan kecil tarunduh keneh. Pangawasan bulan Ramadan teh sok keder. Pengawasan isuk tunduh keneh. Tas lohor memejehna tunduh. Tas taraweh areungap jadi tunduh. Tungtungna bulan Ramadan teh tibra we usare. Mun artis marina TV nyanyina teh Ramadan tiba, Ramadan tiba, aya urang mah Ramadan tibra, Ramadan tibra. Tibra Ramadan. Tara libra we sare kena-kena cenah sarena ge ibadah. Mudah-mudahan urang mah dieusi ku aktivitas amal soleh supados kenging barokah. Amin. Katingali ibu bapak sadayana ieu teh meuni bararungah. Kaciri luka THR ngantos cair teh can. Kita nu garendut aya, nu peang aya. Eta nu peang teh kaciri loba hulang-hulang. Aya nu ngahulang mikiran THR. Aya ngahulang mikiran budak can mese baju lebaran. Aya nu ngahulang mikiran jang buka. Mudah-mudahan nu seueur hulang-hulang sing dilenglangkeun, amin. Nu seueur hutang sing kabayar hutangna, amin. Tanu aminan tarik kaciri gede gede sorak. Nah cek saya gede hutang. Nu sok gede hutang mah ibu ai balanja senengan ngirit, ngiridi jajan senengan ngan
bebeja kasalah ngajeblok hutangna 7 juta tos 7 juta kabobong teu bisa bayar tos teu bisa bayar nembe laporan kasalah tungtungna eta hutang dibayar ku duit aya hutang dibayar ku salaki dadekanan salaki dipake bayar hutang digadekeun. Mudah-mudahan kuasilah aya peringatan Nuzulul Quran Kecamatan Maja langkung berkah amin. Segalanya selamanya semuanya amin ya rabbal alamin. Hadirin umatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Naon nu bade dibahas hikmah Nuzulul Quran. Urang buat pembahasan menjadi 3 sistematis. Yang pertama, apa itu Al-Quran? Ulah sampai orang enggak dinten membaca Al-Quran tapi teu ngartos naon Al-Quran teh. Cik aberek naros Bu. Ai Quran teh naon Bu? Quran teh naon Bu? Quran teh Quran. Saya mengambil referensi dari kitab Mabahith fi Ulumil Quran karya Asy-Syaikh Manna Khalil Khattan. Beliau mendefinisikan Al-Quran. Ada Al-Quran secara bahasa, ada Al-Quran secara istilah. Al-Quran secara bahasa artinya bacaan harian. Jadi Quran teh bacaan harian. Sanes bacaan mingguan. Komo bacaan tahunan. Aya jalma nyawa Quran teh Ramadan unggul. Eta teh babarengan di masjid ku 10 urang. Beres Ramadan dadah teh kana Quran. Berarti bacaan tahunan, bukan. Quran itu bacaan harian. Nu matak diserap ku bahasa Indonesia aya koran nya pawartawan. Koran teh terbitna harian, dibaca setiap hari. Eta koran teh menyerap dari bahasa Arab Quran. Memang bahasa Indonesia banyak menyerap dari bahasa Arab. Makanya di jurusan bahasa Indonesia di kampus biasanya mahasiswa ada mengkaji bahasa Bantu. Salah satu bahasa Bantu yang mewujudkan lahirnya bahasa Indonesia adalah bahasa Arab. Sebab bahasa Indonesia banyak menyerap dari bahasa Arab. Contohnya koran tina Quran. Bahasa Sunda kadang-kadang seueur nyerap tina bahasa Arab Bu. Contohnya naon? Rieut. Rieut teh tina bahasa Arab. Osok rieut. Naon rieut teh? Jadi sila. Eta rieut teh tina bahasa Arab. Naon bahasa Arabna? Ru'yat. Ai ru'yat teh ningali. Bahasa Sunda diserap jadi rieut. Jadi jalma rieut teh akibat loba teuing titinggalian. So, terus teh. Yang ningali naon bae. Kepala kau apun sok coba ayeuna ibu-ibu jalan-jalan ka mall tuh aya nu disada ditinggali pun jadi rieut ditinggali jadi rieut. Ibu-ibu jalan-jalan ka mall ka Jogja ka Ude pan pagaweana di rumah mun tas rapat di Majalengka ge sekalian mampir ka Jogja daras kitu sanes Leresnya apal dah kebiasaan ibu mah gitu. Sok cepat ibu jalan-jalan kamu ningali acuk ngegarantung meuli sae. Ai pas ningali harga 2,5 juta. Ai artos teh nyata jadi we. Jadi rieut teh tina rukyat hartina ningali si bapak jalan-jalan ka luar kota ningali istri garulis marencerang. Kumaha Pak? Rieut ku cek paraku ge rieut. Memang rieut waduh. Kumaha geus ningali istri teh rieut. Karaos ku abdi Bu keur zaman kuliah S2 di Bandung di UIN. Di pasantren rek mangkat ka kampus cerek naik angkot. Keur naik angkot katingali aya istri nu naik angkot. Hiji istri geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina ditilik digigir leungit ditutup diharap sieup disawang ti tukang ganjal. Ningali kado jika tong sapotong ningali haris ngajeler peh ningali piping anu seueur ningali irung jika bancet nah. Ai make baju you can see lekong cek urang pasanggrahan mah. Make rok mini sajengal ke stasiun pusat pan rieut.
nabi hutang rebung Bang Emo ke imah bae. Oh nu ieu nu nabi itu nabi ieu oh jadi kalang kabut tuh gitu Bu. Jadi aya bahasa Indonesia nu meunang nyanda tina bahasa Arab termasuk koran tina Quran. Quran itu bacaan harian nu mata mari kita sama-sama baca Al-Quran setiap hari, setiap waktu. Jangan menunggu seminggu sekali malam Jumat, jangan menunggu setahun sekali bulan Ramadan, tapi jadikan Al-Quran sebagai bacaan sehari-hari kita. Siap? Jemput siap lagi letoy. Siap. Pak, di pengajian teh di medan perang. Saur Kanjeng Nabi, man kharaja fi thalabil ilmi fa huwa mujahidun fisabilillah. Saha jalma nu kaluar ti bumi rek neangan ilmu eka pangaosan eta jalma sarua jeung di medan perang di jalan Allah. Mira ku keur perang letoy. Nya katembak manten ku batur. Kudu jiga tentara jeung polisi keur perang. Siap. Musuh datang, tembak, tor. Berapa yang siap? Siap. Musuh datang tembak. Siap baca Al-Quran setiap hari? Siap. Awasnya. Ayah notos hatam ayah. Babarangan sakantor. Oh, tos hatam Quran babarangan sakantor? Ya lumayan. Punten Pak. Khalifah Utsman bin Affan, beliau menghatamkan Quran setiap malam. Satu malam satu kali khatam Quran. Makanya beliau menjadi sahabat Nabi yang terkaya. Di antara Khulafaur Rasyidin, sahabat Nabi yang terkaya adalah Khalifah Utsman bin Affan. Kenapa kekayaan Khalifah Utsman bin Affan di atas rata-rata? Karena membaca Al-Qurannya di atas rata-rata. Beliau khatam setiap semalam sekali. Urang mah beunghar hayang maca Quran setahun sekali. Payu teh beunghar beunghar. Teh ini kitu nya. Itu ada Bu Ici. Aya Bu Ici? Ya. Ibu Titin aya? Ya. Ya. Hiji Al-Quran. Nu kadua pengertian Quran secara istilah. Cek istilah dina kitab Mabahis fi Ulumil Quran karya Syekh Manna Khalil Khattan, Al-Qur'anu huwa lafdul arabiyyu al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam al-muta'abbadu bitilawatih. Itu pengertian Quran secara istilah. Naon cenah Quran teh Bu? Lafdul arabiyyu. Quran teh lafaz yang berbahasa Arab. Diterjemahkan adalah lafdul arabiyyu al-munazzalu ala Muhammadin. Lafaz yang berbahasa Arab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad biwasitati Jibril, melalui perantaraan Jibril, al-muta'abbadu bitilawati, yang menjadi ibadah dengan membacanya. Kurang bahas satu poin-poin. Jadi poin Al-Quran menurut Syekh Manna Khalil Khattan, hiji Quran teh lafdul arabiyyu, lafaz yang berbahasa Arab. Mohon maaf, orang Indonesia, orang Sunda, orang Jawa tong kasirihan. Quran itu sudah diputuskan lafdul arabiyyu, lafaz yang berbahasa Arab. Nu mata Quran bisa diganti ke bahasa Sunda. Walaupun dengan alasan kearifan lokal, tidak bisa Quran diganti dengan bahasa Sunda. Tidak bisa Bu. Quran tidak bisa dirubah dengan bahasa Sunda. Awas, apalagi kalimat-kalimat Allah, la tabdila li kalimatillah. Tidak bisa. Jadi Quran maka dah bahasa Arab. Mata ibu bisi bade healing ka Prancis, ka Brazil, mun teu ka peser tiket ka Brazil nya ka Burujul. Reka naon teh Korea teu kabeuli ka Korea tiketnya ka Kareo. Ka Malaysia teu ka peser tiketnya ka Malausma.
kalosari. Mun tonjong hese nyebutkeun anak. Ngerti aya di luar negeri ngaran tonjong. Punten Pak Camat, punten. Nah, untuk kena tonjongnya. Di sana ada Brazil, di sini ada Burujul. Di sana ada Malaysia, di sini ada Malausma. Di sana ada Singapura, di sini ada Singaparna. Di sana ada Florida, di sana ada Pleret. Di sana ada Los Angeles, di sana ada Losari. Rekamana wae ibu healing, traveling, kaseneng ibu-ibu yang diajak traveling teh sok bara rumah. Gampang. Pak Kapus mun bojo abdi udur karena dibawa ke dokter. Karena dibawa ke puskesmas diajak jalan-jalan. Dan jadi mun istri bisa rada niut biasanya teh kurang healing. Biasa istri abdi eta mah ngan nyontok ibu-ibu gitu. Jadi para kepala desa kahade mun ibu-ibu geus kurang bener gaweana di desa. Urus PKK dan sebagainya kurang healing, kepala desa kudu paham. Udah beres. Waduh, eta ibuku macam utara. Pangtarikna, Pak Kubu. Itu ibuku macam utara pangtarikna. Kaciri can diajak healing ya. Terus ibu camat masih nyium bae kaciri sering healing Pak Camat. Ya Allah. Ibu-ibu biasanya kan ai kamu mah kudur ge sehat. Rek tarawih menjadi tuur. Terus begitu. Eta tadi pasang rahan aya nu kitu teh. Teuing di desa sejen mah. Hah? Beda jauh. Di pasang rahan pananya papena aya ibu-ibu jamaah masjid geus di tanggal 5 Ramadan nanti kaina teu tarawih deui. An 5 kali nanti disusul ku abdi ka Bumina. Assalamualaikum, Bu. Geuning tarawih deui oge pundung gadah imam lila teuing. Sanes aji nyeri tuur. Teu kiat ungkat-ungkatna, rek balik salik da isin. Mapana teu kiat, komun atuh tinggal damang. Nyana hari dinten Minggu abdi sareng pun bojo jalan-jalan ka Ude teh Cingasung. Bet panggih jeung ibu eta teh di Ude. Abdi ditaros ibu ai haji. Beujing naon Bu? Ngeser ajuk. Damang jadi tuurna alhamdulillah. Jajan. Ai sore tak teu tarawih deui. Ku abdi disamperkeun deui Bu geuning teu tarawih deui. Karaos deui. Modus kita mah modus. Jadi ka bapak-bapak lamun ibu-ibu udur ya sudah kedahokan di canda ka puskesmas. Beuring ajak jalan-jalan heula. Ya Allah. Jadi Bu, ibu dan bapak mau traveling, mau healing kemana saja. Lihat Al-Quran pasti sama seperti itu. Ayatnya sama, lafadznya sama, tulisannya sama, bahasanya sama, bahasa Arab. Jika menemukan Al-Quran bukan dengan bahasa Arab, tidak sah. Karena Quran itu lafdzul Arabiyyun. Kalau terjemah boleh bahasa apa saja. Kalau Qurannya tidak bisa dirubah. Ya, aya laroskeun ka abdi, saha laroskeun? Aya nini di sekolah. Bisa nini parawan. Aya nini di sekolah laroskeun ka abdi. Haji. Sinden kadri. Eta si Deni manggil ka abdi nyebatna AA Haji. Padahal abdi dipanggil AA, meureun pada ningali abdi kasep keneh. Kasep kok bisa dangora keneh. Baheula nama balik cilik. Pada ceramah 4 tahun. Ngan gara-gara disebut balik cilik dan kita ayeuna awal pendek wae. Pak Camat pun seringeun gitu. Tonge cek Pak Camat kan. Pendek-pendek teh seueur untung apa? Seueur untung ngan abdi teh cita-cita mah yang jadi tentara, Pak. Ngan memeh daftar geus teu lulus. Ai tentara jangkungna kudu 155, ari abdi ngan 152.
Jadi terlulus jadi tentara, kalah jadi kiai. Tapi dipikir-pikir mending jadi kiai daripada jadi tentara. Maksudnya gara-gara jadi kiai, abdi jadi bisa nyeramahan tentara. Coba lamun abdi jadi tentara, siap komandan. Pada ramai, jadi kiai apa? Dan ramai jadi ceramahan. Dan dia jadi ceramahan dan dia. Alhamdulillah. Keuntungan pendek nih Pak, abdi pas ke Mekah mulai haji. Oke, pas datang ke Mekah, orang Arab ngecek, Anda Indonesia? Nah, Indonesia kosir, Indonesia sogir, Indonesia letik, Indonesia pendek. Abdi ngecek Arab, dasar si Arab berkokok. Kata si Arab disebut belekok, syukron, syukron. Ngecek pun pada kayak kaidah al-qasir nisful fitnah, orang pendek biasanya cerdas. Non sadar pendek cerdas, otak jeung hate padeuteuh. Punten sanes ngecek anu pendek, sanes ngecek anu jangkung tapi teu ngabela anu pendek. Kabeneran abdi ayeuna mimpin organisasi namina POPSI, Persatuan Orang Pendek Seluruh Indonesia. Jadi nu pendek biasana pin, nu pinter biasana pen. Cek si ibu haji gini salah ibu pendek tapi pinter tak mau musibah. Kembali ke pokok persoalan, Bu. Jadi kenapa Quran pakai bahasa Arab? Ada beberapa alasan. Yang pertama karena bahasa Arab itu bahasa ahli surga. Di surga itu nanti semuanya ngomong bahasa Arab. Hilang bahasa nunuk Malaya. Mulai bahasa nunuk Pak Mulai bahasa Pasanggerahan, bahasa Malongkong mulai Pak. Mungkin kita bahasa Arab sadayana. Ada hadis yang menyatakan afdhalul lughatul arabiyyah li'annaha lughatul Quran wa lughatu ahlil jannah. Sebaik-baiknya bahasa adalah bahasa Arab, dan karena bahasa Arab adalah bahasa Al-Quran dan bahasa ahli surga. Jadi ibu-ibu mah engke lanjut kurang nunuk, kurang Pasanggerahan, kurang gunung windu, engke di ditu mah sami ngomong nanti bahasa Arab. Anda. Gitu. Maka Quran pakai bahasa Arab. Yang kedua, karena memang Nabi dulu diturunkan di Arab. Yang ketiga, karena kenapa Al-Quran pakai bahasa Arab? Karena bahasa Arab adalah bahasa yang bisa diucapkan secara fasih oleh lidah orang mana saja. So, orang Sunda latihan bahasa Arab masih bisa. Orang Jawa masih bisa. Kori-kori seueur orang Jawa, buktina Januara. Mun MTQ seueur kori di Jawa Timur, di Jawa Tengah, di Surabaya, di Madura, nu bahasa Jawa anu medok, maca Quran mah fasih, Pak. Coba lamun Quran pakai bahasa Sunda, orang Jawa mau bisa fasih. Mun Quran pakai bahasa Sunda, orang Jawa mau bisa fasih, Pak. Nu letah Jawa ngajar geus di Sunda, anggar we hese nyebut awewe geulis teh hese. Itu aya mah gelis. Orang Batak hese yang ngomong teh hese. Susah pastinya bahasa Indonesia bahasa Sunda. Punten. Aya guru orang Batak ngajar di TK atau di Majalengka. Cek guru teh. Anak-anak sekarang letakkan pulpennya. Aing ngajar di Pasanggerahan. Aing budak kurang lembur, apa letakan pulpennya eta pulpen diletakan. Cek guruna, kenapa itu pulpen kuning jilat-jilat? Ya kata bapak letakan. Hese nyebut letakan hese. Tapi orang Batak ngomong Quran. Orang Batak baca Quran, banyak kori-kori nasional dari Batak. Banyak kori-kori nasional dari Sumatera, banyak kori-kori nasional dari Jawa Barat, dari Jawa Tengah, Jawa Timur. Orang mana saja ketika belajar bahasa Al-Quran semuanya bisa fasih. Orang Inggris ngomong bahasa Arab fasih, tapi orang Sunda ngomong ngomong Inggris gak ada hese. Bapak bisa salah ngomong bahasa Inggris one dibaca nawan hese. Ayah di Pasanggerahan Mang Wawan, santri di Artati ngaranna Mang Wawan, jadi panggil teh Mang Waone. Wawan one wan. Ya Allah hese.
di kampung ibu-ibu sekolah ke hotel di Jakarta dari teman puteran tidak mau di hotel. Di hotel Jakarta kan pakai bahasa Inggris segala rupanya. Dina panto karena KWC kayak tulisan open. Urang maja apal open kita lagi ngegarang kue. Maksud opennya buka panto. Cek urang maja ibu-ibu sekolah. Ya pipis tapi buat opennya. Meureun urang asup ka dinya cenah meureun tengah tutung. Tepati lami aya urang bule nu bodas. Rek lebet ka WC jeung si ibu eta, ulah ka dinya bisi tutung." "What?" "Tong ka dinya bisi tutung." "What?" Maksa asup jeung si ibu urang maja teu ngadenge kop sia cenah tutung ka luar. Nya nah aya nu asup urang bule nu bodas nu kaluar di WC urang negro. Nu hidung. Tungtungan eta si ibu beuki yakin we tuh deuh. Tutung geus diopen mah. Cek aing oge. Ribu teh bisa bahasa teh maka bahasa itu alat komunikasi internasional. Mata barudak ieu mah kudu pinter ku bahasa Arab bahasa Inggris teh. Beureun ieu bapak teh bisa, budak mah kudu bisa bahasa Arab bahasa Inggris teh. Sudah supaya bisa keliling dunia. Untuk menguasai dunia itu kudu bahasa. Siap? Kita budak teh sarakolakeun, pasantrenkeun ngarah buat agama, sakolakeun ngarah luhur ilmuna, ngarah bisa berwawasan internasional. Kembali dari Bu, jadi Quran adalah lafaz yang berbahasa dengan bahasa Arab. Al-Quran bisa fasih diucapkan oleh orang mana saja. Kemudian al-munazzalu ala Muhammadin, diturunkan kepada Nabi Muhammad biwasitati Jibril, melalui perantaraan Jibril. Al-muta'abbadu bitilawati, ini yang membedakan Quran dengan bacaan lainnya. Quran itu al-muta'abbadu bitilawati, menjadi ibadah dengan membacanya. Punten Bu, Quran mana jan teu ngartos artina, ngan maca bae dibaca itu sudah jadi ibadah. Benten sareng maca komik. Maca komik Wiro Sableng 212. Atau maca novel, ayat-ayat cinta dan sebagainya, belum tentu jadi ibadah. Tetapi kalau membaca Quran, walaupun tidak tahu artinya apa yang dibaca, itu sudah menjadi ibadah. Apalagi kalau paham maknanya, bisa membersihkan qalbu. Itu pengertian Al-Quran. Mudah-mudahan orang bisa membaca Al-Quran. Amin. Amin. Hiji pembahasan teh, 10 menit deh lah. Karena setengah 10 bubar. Soalnya mau ngaleut. Wios ayat saya mau wios mentah nabae. Punten macam heureuy. Jadi tong dianggap heureuy. Nu kedua, sekarang dua lagi pembahasan. Yang kedua, bagaimana proses turunnya Al-Quran? Kok bisa sampai ke kita? Bisa sampai ke kita. Proses turunnya Al-Quran bagaimana nih? Kenapa ada nuzul Quran? Proses turunnya Al-Quran, sepanjang yang saya ketahui, salah satunya dalam kitab Mabahith fi Ulumil Quran, ada ulama yang berpendapat memang ikhtilaf. Tapi kalau saya bacakan semua ikhtilaful ulama, liar mengadangkeun. Cukup satu saja pendapat ulamanya. Dalam kitab Mabahith ada pendapat ulama yang mengatakan proses turunnya Al-Quran terbagi 2 tahap. Sabar tahap sudah Bu? 2 tahap. Proses turunnya Al-Quran terbagi 2 tahap. Tahapan yang pertama, Al-Quran diturunkan oleh Allah secara sekaligus dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah yang ada di langit keempat, pada malam yang disebut dengan istilah Lailatul Qadar. Inna anzalnahu, Quran fi Lailatul Qadar.
Itu penurunan Al-Quran sekaligus 30 juz di Lauh Mahfud ka Baitul Izzah. Dan memang Quran mah 30 juz Pak. Punten baca mat bahasa abdi dan peserta MTQ provinsi balik ke nasional tahun 2007 Syahil Quran ke nasional. Aya dirinya deretan peserta MTQ nu cabang tahfidz 30 juz. Datanglah salah seorang pejabat ngomong, mau disebutkeun saha-saha nama orang. Eta pejabat ngomong, "Neng, tos hafal sabaraha juz?" "Alhamdulillah Pak, 20 juz." Lalu eta pejabat, "Sing nambihan deui nya cenah hafalan mah." Si budak bingung, nambah dari sabaraha juz? Urang teh geus 30 juz. Oh kira. Jadi kita ngomong peserta MTQ rek makelan, gitu bener. Sing nambihan deui nya cenah. Sing nambihan deui cenah ge hafalanana 30 juz Bu. Tanu 30 juz teh tahap pertama diturunkan dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah. Sekaligus can ka dunia teh acan. Ai Lauh Mahfud teh naon Bu? Lauh Mahfud teh cenah kitab Fathul Ghois. Lauh Mahfud teh papan tulis milik Allah, tempat menulis segala ketentuan Allah termasuk Al-Qur'an anu panjangna ti wetan nepi ka kulon. Lebarna ti langit nepi ka bumi. Agung eta papan tulis. Termasuk nasib-nasib ibu, kodok-kodok ibu, kodar-kodar ibu geus aya dituliskeun di Lauh Mahfud. Ibu nikah jeung saha? Ya, bakal jadi ibuku ngaca utara, terus dituliskan di gitu buat teh. Ibu teh, dituliskan ayat tulisannya di gitu. Tak ada jadi ibuku teh. Jadi istri aku teh dituliskan di gitu. Jodoh dengan siapa? Sudah ada di Lauh Mahfud. Quran itu diturunkan sekaligus dari Lauh Mahfud ke Baitul Izzah, tahap yang pertama. Kemudian tahap yang kedua, Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur. Dari mana? Dari Baitul Izzah yang ada langit keempat, ruang arsip Allah ini. Jadi ada kantor arsip ada Pak. Di Allah gaduh susunan organisasi, gaduh kantor-kantor. Ada ruang arsip, tempat penyimpanan arsip ketuhanan di Baitul Izzah, langit keempat. Ada ruang sidang para malaikat namina Baitul Ma'mur. Lu anu posisina Baitul Ma'mur mah luhureun Ka'bah. Di handapna aya Ka'bah, di langit aya Baitul Ma'mur. Itu kantor sidang para malaikat. Di dinya malaikat ngabahas segala ketentuan Allah. Dibahas. Di dinya geus aya huan. Ngadi dinya lamun keur naon, lamun keur dibahas malaikat keur sidang, setan sok noong. Sok noong. Sok noong. Termasuk eta rek pemilu, rek pemilihan DPR, termasuk pada pilihan KUU, itu geus dibahas saha nu rek menang tadi ditu. Di Baitul Ma'mur. Ngan urang teh bisa noong. Lu bisa noong mah naon? Iblis. Engke setan sok mere informasi ka saha? Ka dukun. Eta dukun mah informasi teh ti setan. Cek dukun teh bakal menang. Terus dukun teh nyahoan gimana? Noong Pak. Iblis sok noong keur sidang malaikat. Lamun keur noong ka nyahoan ku malaikat sok ditenggor ku bentang. Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum adzabas sa'ir. Bentang teh salah satu jang tempat nenggor setan, alat nenggor setan. Mun setan keur noong malaikat keur sidang ditenggor ku bentang. Murah we ka dunia seunat. Sok disebut cenah pulung. Mun rek pilihan ku sok aya nu ningali cenah, ieu pulung turunna ka imah saha. Eta cek bakal menang. Padahal mah lain bakal menang, eta lain Pak. Eta teh iblis keur ditenggor ku malaikat. Ditengok seperti itu. Lamun cek bahasa ilmiah udah sapalama meteor, bintang jatuh, set. Eta jadi ayat kantor-kantor di langit. Tahap kedua, Al-Quran diturunkan dari
Baitul Izzah ke alam dunia ka Nabi Muhammad berangsur-angsur selama 23 tahun sesuai dengan masa dakwah Rasulullah. 23 tahun sampai ka ayeuna di mimitian cek hiji kawal turunna Al-Qur'an pada tanggal 17 Ramadan surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5 sehingga diperingati sebagai malam nuzulul Qur'an. Eta sasakalana. Cek kawal ieu aya peringatan nuzul Qur'an, tapi ada kawal yang tidak mempercayai itu ada, ngan mau dibejakeun di sini. Geus urang mah dibejakeun eta we ameh aya peringatan nuzul Qur'an. Mun eueuh mapan peringatan nuzul Qur'an kana urang mah diondang. Jadi urang mah nyana kawal nu aya percaya kana eta. Alhamdulillah. Ulah sok diulah-ulah peringatan nuzul Qur'an mulu dan raja. Ulah. Kepada Nabi mah teu gaduh departemen. Departemen apa ngaosan. Itu dua beres. Terakhir jadi nu katilu. Terakhir 5 menit deui. Teraskeun, Bu? Masih semangat? Masih kuat? Coba di miss call suarana betong leuleus. Mun aku nyebatkeun hadirin, Ibu Bapak jawab hadirat, oke? Coba jawab hadirin. Hadirat. Muslimin. Muslimat. Mukminin. Mukminat. Syakirin. Syakirat. Jadi syakirat. Ya, ini naruh jadi jabara. Menentukan menyebut sakarat. Syakirat, Ibu. Ulangi, syakirin. Syakirat. Sobirin. Sobirat. Samiin. Samiat. Ulangi, samiot. Ulangi, samiin. Samiat. Solihin. Solihat. Sodiqin. Sodikot. Sodikot. Sobirin. Sobirot. Mairin. Terakhir nu katilu. Tadi terus dua, hiji pengertian Quran, kedua proses turunnya Quran, yang ketiga apa fungsi Quran bagi kita. Kenapa Allah menurunkan Al-Quran? Kenapa Allah mengadakan nuzul Quran? Apa fungsi Al-Quran bagi kita? Dijawab oleh Allah dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di samping anda diselempak kakuping tapi can kompak. Coba sakali deui di komando utangan abdi, utangan abdi can eureun tong makaeureun buat Allah na oke. Bismillahirrahmanirrahim. Engap Bu. Panjang teh engap. Nu pondok we. Sok pondok. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Pondok teh ini. Pondok teh kekerasa. Wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Fungsi Al-Quran bagi kita sebagai manusia ada 4 fungsi Al-Quran. Yang pertama, mau'izatum mir rabbikum. Al-Quran fungsinya bagi kita adalah sebagai mau'izah. Apa itu mau'izah? Nasihat dari Allah. Jadi orang yang membaca Al-Quran berarti sedang mendapatkan nasihat dari Allah. Bu, nanti Al-Quran teh fungsinya apa hiji? Nasihat. Coba saurina Quran. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Itu nasihat dari Allah bagi kita. Sing handang ti peuting. Rek naon? Nafilatan lak, salat sunnah. Dinasehati ku Allah kata urang teh melalui Al-Qur'an harus
kahudang ti penting teh tahajud. Komo aya mumpung bulan puasa kahudangkeun ku obrog-obrog. Rek sahur teh salat heula Bu. Aro sok tahajud. Alhamdulillah naon maksudna? Aro sok munggah ti wengi. Bade naon? Astagfirullah. Rajin munggah ti wengi teh kacai wungkul. Padain cek budak santri abdi keur harita diajar ilmu bade pake ilmu Johar Maknun di tugas PR. Pak Kiai Guru Abdi sok cek didin jieun badi saja pengalaman pribadi naonnya kieu we ngomongna teh tengah peuting kuring nyaring mulus beuteung hayang ngising rek ka WC sieun digogog anjing kapaksa ngising dina piring isuk-isuk kuring nyaring luak liuk kana piring sugan teh kue odading si horeng tai garing anu peuting eta teh ngaranna badi saja. Da teh pacamat lamun syarhil Quran dina MTQ eueuh bahasa kituan moal final. Mata maja sok juara we teh aya eta. Itu pokona kana ieu syarhil Quran kumaha aja we kahijina teh tapi ka ciga sok mah teh moal kahiji kadua bae. Eta jurusna saeueun apaleun? Lalempeng we saceramahna teh badi saja dalam syarhil Quran itu menjadi bobot poin nilai terbesar keindahan gaya bahasa. Itu. Padahal geus komitmen geus syarhil mah teh jatah maja. Aduh, ya Allah, nya aya nu menta kecamatan saja paling kadua gitu. Tapi aya nama kecamatan di Maja ya insyaallah mah dapat. Lama kecamatan kecing asam. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Jadi eta teh nasihat urang teh dipiwarang gugah di wengi. Nasihat dari Allah. Ningali batur ayeuna parasea wae. Bertengkar, berpecah belah, kamu rek musim pemilu, saling jelek-menjelekan, saling pembusukan, dinasihati oleh Allah. Urang teh hirup kudu rukun, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bersatulah kalian dalam tali agama Allah, wa la tafarraqu, jangan berpecah belah. Nasihat Quran pada teh. Maka kalau di Indonesia nasihat Quran sudah tidak diindahkan, nasihat-nasihat Allah sudah tidak dilaksanakan, naudzubillah, kita takut musibah dan bencana terus terjadi di negara kita. Makanya jalankan nasihat Allah melalui Al-Quran. Mari kita bersatu. Kata Quran, la tafarraqu, jangan bercerai-berai, bersatu, bersatu. Bersatu kita teguh, bercerai. Astagfirullah. Kawin lagi. Kawas wani baik. Aya para kuwun kan istri dua. Bagus. Perlu dikembangkan. Nah, itu kan ngawinkeun wae nikah dua nama acannya. Entos panain. Ku abdi diberi gelar, suami punya istri 4, gelarnya Superman. Suami punya istri 3, gelarnya Powerman. Suami punya istri 2, gelarnya Gentleman. Suami punya istri 1, gelarnya Cemen. Ibu yang gaduh, suami nu gaduh naon gelarna? Nu cemen bae. Berarti ini kumpulan suami-suami cemen. Jadi pacamat teh cemen. Tadi boleh didoakan semoga satu selamanya aja amin. Cemen, berarti para kubu ke cemen. Sudah dengan kubu pasanggrahan bae teh. Ya Allah, jadi kubu bersih benar. Tapi sampai abdi cemen kene pun. Canwani. Tadi kan mangkat harus sebelum wajo. Jadwal ke mana? Kecamatan Mada. Ada di sini gelis. Kami tenang neng di pengawasan baca kayak nu gelis. Kalau pada gini. Kami luarnya kan asal rumah gini. Kembali Bu, ada pokok persoalan. Nasihat kata Allah, wala tafarraqu, jangan bercerai-berai. Ini nasihat Allah. Makanya mari kita bersatu. Yuk, pemilu boleh laksanakan. Pilihan legislatif boleh kita laksanakan.
Pilkades mari kita laksanakan, tapi mohon dan mohon jangan sampai nasihat Allah kita abaikan. Bersatu, jangan bercerai-berai. Begitu beres Pilkades, begitu beres Pileg, begitu beres Pilpres, semuanya bersatu adalah warga desa itu, warga kecamatan itu, warga kabupaten itu, dan warga Indonesia. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indonesia. Betul. Kita nasihat Allah. Ulah atas Pilkades lebih ke saperiode terakur. Tas Pilpres, oh mantan calon presiden geus alakur deui, anu dihandap nanti akur-akur. Buat apa? Jangan bercerai-berai. Kita semuanya bersaudara. Kata orang Betawi, kita semuanya bersaudara. Kata orang Sunda, urang sadaya sadere. Kata orang Jawa, kulo sedoyo sedulur. Kata orang Madura, taretan sadeje sampean kabe sadejena satareta. Kata orang Aceh, getanyo Bandung mesodara berme pake. Kata orang Papua, nabire kobe osyer ipar. Kata orang semua basudara. Kata orang Tionghoa, tacia tusi itajen hanya cincaila. Kata orang India, hamsi bai hai kuo mahabbatahe kuch hotahe. Nasihat. No kedua, fungsi Al-Quran bagi kita adalah wasifaul lima fis sudur. Yang kedua, fungsi Quran bagi kita adalah sebagai obat hati. Kalau kita hati sedang gundah gelisah, sedang galau, gegana, gelisah, galau, merana, ya mix bisa kawe kasih ngajak geus. Gelisah, galau, merana itu obatilah dengan Al-Quran, karena Al-Quran adalah penyejuk kolbu, pengobat hati. Bisi para rusing Pak, tong lompat karena segala, tong lompat ke hiburan malam. Ayah jama berpusing lompatna karena mabok. Naudzubillah min dzalik. Tenggak whisky, brandy, Manson, AO, KTI, vodka, bir, ganja, morfin, heroin, lockdown, triple X, sabu-sabu. Apa Pak Kapus? Tapi lain bandar. Sapi dirajia Pak Kapolsek di sini bandar narkoba itu. Punten larilah kepada Quran, karena Quran menyejukkan. Maka insya Allah Pak Camat silahkan teruskan tadarus Quran di kantor. Insya Allah kantor yang selalu dibacakan Al-Quran akan sejuk-sejuk hatinya, damai hatinya. Amin. Nukatilu, apalagi fungsi Quran bagi kehidupan adalah wahudan, menjadi petunjuk bagi manusia. Siapa yang memegang Al-Quran, hidupnya tidak akan tersesat selamanya. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. Selama berpegang teguh pada Quran, tidak akan tersesat untuk selamanya. Yang terakhir, yang keempat, fungsi Al-Quran adalah warahmatul lil mu'minin, menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Orang yang membaca Al-Quran, hidupnya akan dirahmati Allah, hidupnya akan selalu senantiasa disayang Allah. Makanya ada doanya, Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana wa nuran wa hudan. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Itu doa supaya kita dirahmati dengan Al-Quran. Semoga kita semua tidak jauh dari Al-Quran, hidupnya selalu dibimbing oleh Al-Quran, nasihat-nasihat Al-Quran kita jalankan dalam kehidupan sehari-hari, yakin hidupnya sehat, selamat, damai, sukses, berkah segalanya, selamanya semuanya. Amin ya rabbal alamin. Hoyong orang deket di Quran, hoyong rajin maca Quran, hoyong sok turutan doana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tumanna wa quduna
Wabiasana. Doana supaya orang deket Quran. Iji Allahumma tu mana sing tuman. Wa kuduna sing ngarasa kudu, wa biasana kudu dibiasakeun. Insyaallah urang bakal selalu berbarengan dengan Al-Qur'an. Waktu tos jam 11. Kirang saja. Ieu geus abdi ceramah tos hampir sajam. Tadi nama jatahna setengah jam. Ini geus hampir saja. Wios pacamata di langkungan setengah jam. Mungkin pacamat setengah jam. Sanes bonus. Kami di pabrik pada kerja lembur. Mudah-mudahan dan waktu setepang di amin ya rabbal alamin. Sadinten dua sadinten diical di parapatan. Hapunten abdi hapunten milih ayak kalepatan. Kuntilanak naik sepeda nabrak batu. Sebenarnya lidah masih ingin berbicara, namun sayang tidak cukup waktu. Buah jeruk, buah kadongdong, rambutan, itulah nama buah-buahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.